Di warung. Ayo urang tingali ka ditu. Urang tempo, urang tempo. Lu nah, ayo. Ayo tuh. Ayo. Di mana warungna? Wah, tadi hareup warung oge. Ah, tadi mah di dieu di warung teh. Ah, si kurang ajar. Deh, si kurang ajar teh. Eueuh gini. Ah, tapi urang dagoan we di dieu. Sugan kayak kalau ka dieu bener teh. Aya di dieu pasti aya. Heeh. Kan dek teh kieu, Cengli. Seludna aya. Heeh, nyata aing teh. Ah. Rek meuli ieu tah aing teh euy, bau ngeunah ya. Lapar? Apa? Si seludna di dieu tadi aya. Aya kan ngajujuntrung. Jalan kan make samping. Si selud mah. Aya. Si selud teh boga hutang. Lamun nikah meunang nagih hutang, traktir. Hayang naon?